kalangkungan tak wakang ngadakan alam beki kieu euy leres beki dieu teh deuleu beki ngaronjat kajahatan jadi mana-mana beki hareng-heng hareng-heng ku dedengean sumohon duh nasib nasib tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong heuh ulah urang makan sagala rupa pasualan oge urang mah sakadar ikhtiar usaha hasil jeung henteuna mah kumangke we ngan meureunan diwajibkeun pisan urang teh lamun teu hasil meureun urang teh sobar di mana hasil urang syukur daya deui sakitu hirup di dunya mah heuh jampe hirup eta we Kang daya ngagugura jeung subaha mah wah nuturkeun aral mah kaitu na ge bakal netes semplek nincak semplak itu salah kieu lain sumohon anu kaitu na teh tunggu di parut catang dirumpak cilaka teu pugu-pugu cilaka ku pamola sorangan bener Alhamdulillahi minasyaitan rajim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai sang ratu mun putih. Bumi mangga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalageur uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jail ulah ganggu. Isim kuring sakeseler Prabu Siliwangi. Bisi teu percaya mantanyakeun ka tukang baso. Sebab kapungkur teh Prabu Siliwangi teh kagungan tentara. Tentara tapi selamat kabur. Nyoboga turunan di Sumedang. Turunan teh tukang baso. Aduh, teh tukang baso teh tetangga Simkuring, jadi Simkuring ge sami turunan Prabu Siliwangi. Manusia. Loh. Memeh dunungan euy ya dewek kelakar. Oh. Geuk, naon? Geuk. Dieu geura aya makhluk naon di hareup? Hah? Makhluk naon di hareup? Jagoan di dinya euy bau-bau bangsa manusia. Tah. Si horeng manusia teh bau da ieu tara mani ieu. Tong horeng siling mah teu nyari. Duh buta lu. Wah, tenang. Buta hiji wae masing hareupkeun ka ka dieu. Meunang bejati nu beunang dipercaya. Sumuhun. Bisa waluya nagara. Bahara-bahari sumuhun. Asa di alun-alun eta nagara teh kudu ngaruang uteuk jelema. Tah. Uteuk naon sih? Boa uteuk cepot. Aih, amit-amit. Lu bicara macam-macam lu. Disikat sia kau ing. Aduh. Kabeneran pisan geningan ieu teh aya jemput, aya jemput jelema. Aduh. Aya dahareun. Saha ngaran manuk aya manuk mane. Makhluk leuweung yeuh. Punten ya kuring bade milu ngaliwat. Heuh, teu nanaon ke urang bade miheula sakeudeung nya. Mun saya. Mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Atsarius di hiji tempat aya denawa jangkung gede Simardada. Aing ngaranna teh Dirgabahu. Duh, mawa balad-baladna lapar. Sejam milarian hakanana. Dulur-dulur nusa nasib.
Ayo kurang usaha dengan hakanun. Ingih, bangun. Maka, maka. Ingih. Sana manusia manusia sama ada bau ya sanajan manusia liwat kaya tempat nganung harti geus jadi rejeki ngaing geus jadi mangsa salira kulan mangkaning karesep ari ngakan jelema teh teh geus ngakan pingpingna pingpingna naon Kabeuki cece pingpingna teh. Naon deui tata kulang? Komo eta tulang dada moal teu ngadareg-deg di hakan? Moal teh hipu atuh. Eta hampru jeung jajantungna teh kudu dicapek di teureuy buleun meuni ngageleser. Adah, tangtos. Komo eta geus nyetrok sirah jelem urang? Aye karesep ngadahari daging teh dibeuleum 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 heula kabeuki teh kabeuki komo digoreng mah kicu-kicu mun dipais we komo mun disate mah tah diangeun ka cida mah digule kabeh we teh awan nu kaliwat anu ngeunah pisan eta aye dibeuleum teh ngakan cekerna tate tepokanana we nu rada loba dagingna dilamotan gitu pujit anu ngeunah pisan we eta komo kana jeroan pujit mah ai eta geus ngecerok irungna resep korongna ngagejlok aduh ai sak sada sebeut mah seuti duh kula inggih inggih bantuan usaha ngai ya inggih mangga mangga inggih kula kula ya hajirikin semua wakja ikusnya maneh majelma daekan ngan hanya kare tete sirah temuni murid apa deh tete palsapah palsapah naon nawiskan abdi mah leles beuheung nawiskan leles beuheung ditingkatkan sasaran teu hancurkeun gawe abdi dina waktu ayeuna ya kedah ka mana milarian tuangan salira oke lah nang tenang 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 rezeki kamu salira
dipiring kurupi gending lumayan panglipat jadi kecewa baknya ikut je. Nya cakap dia kalau pergi karelo. Aduh, ampun. Muni perci setiap orang hijau. Ha, cakenai orang ina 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 gaya. Yang jembatan awak tinggalan mu. Unurang eling bibitan tangtu moka malinaan Asep dampak tangtu moka malinaan warga seni pada lambang epra seniman sajati wayang tengandung perlambang Jakarta sekarang. Alah, Jakarta sekarang panas, panas. Ya Kang, Jakarta sekarang panas, banyak jalan para ranjang, hawana panas, ngan hanya ka. Ngan banyak baraya sekarang, banyak sahabat dan kawan-kawan sadayana pada datang. Lain mana teh ngomong teh dina awe terus kumaha ahnaha asal napak saja saya mekang darah ramang sadayana mojo nah sekarang ada apa pangna saya harap datang sekarang aya perlu urang ngepung hakaneun aya hakadanana nya urang neangan aprak-aprakan kamana kemana we ngagalak sak ya saya mah laksanakan saja apa yang anda katakan lain aimane bisa nyebut u hah bilang u bisa kagak kagak hanya a saja bilang i kagak hanya a saja oh kagak a saja ayo nyebut olo olo balaga mana nya ayo nyebut gede hulu hayang katangar banyak gaya badag mastaka gede hulu teh nya ari nyanyi seperti nyanyi ye ma eling eling mangka eling coba ya gampang saya mah naon takwa takwa mangka takwa rumingkang di bumi alam hanya cangka marca pada
Bahaya mah di dia gerang. Dharma wawayangan baik. Dharma wawayangan saja. Anaknya kasasar lampah. Anaknya kasasar lampah. Sama tawanya. Tadi dia nu hese mah maha bangaknya maha nafsu nu mata kaduhung jeuh mah bisa saeun di dia mah bisa gampang nafsu nu mata kaduhung amarah yang mata hajakan nya toge ge anjing. Kenang beberapa saya mau digendangin, kenapa kok datang saya diam semua? Oh, mau digendangin? Iya dong. Ya, cepat. Boleh. Harus. Ya boleh, boleh Atulin, kendangin tuh. Yang enak kendangnya. Nah, ini enak. Ini enak suara sindenya juga kata-katanya tauhid enak sekali. Baru enak ini. Kau mau disengakan mengeradu. Atur nuhun. Ya, ai kenang jempe pajar di kenangan si eta mah. Bolot sih. Jumba kapi hatur diterima kan? Diterima ma? Diterima belum? Nyaon jauh belum ya teh gusti siapa bolot budak belum belum lahir dio kobra dio. Aduh kewe geus meunang ijazah kakara rek dikawinkeun. Goblok. Kira tamatilah sakawana. Aduh. Denawa-denawa samia pada merbayaksa. Merbayaksa. Wontening alas. Wanawasa. Nyaur batur-batur namar bayaksa ngandika ngacung-ngacung lengan naon bari teu ngomong nuhun kada rumpul mangga naon naon ieu teh mangalah ada apa. Lapar. Sami acu. Dakuha sakitu. Wayahna deuleuh. Pang neangankeun kahakadan aing poe ieu. Dek unca. Dek bagong. Dek monyet, dek naone eta mah. Aduh. Kengeng tadi enjing-enjing abdi bangkong kaduhung dikerok. Ya, neangan nomer. Nya. Nanya-nanya priyogi mah tu. Eh, siapa? Dakuhan sakitu dulu. Tah,
ayeuna mah tong borong make jeung sato jelema ngaliwat ka dieu tewak hakan. Nasenang daging jalmi beki. Hey. Seperti Sumanto. Ieu ngeunah dulu. Nya atuh ai. Seneng mah atuh abdi ge bade ngiringan ah. Bade nyobian. Tak kitu wayahna. Kabeh nu sawarehna geus diutus ka beulah kidul. Da maneh bagian ka beulah kulon ayeuna. Mangga kulan Gusti. Heh. Mangga kulan. Heeh. Wayahna euy, wayahna sarareh ini. Bujet. Aduh. Ngahaturkeun semah pangabutuh. Aduh. Maksad teh pangabak tos Gusti. Oh, diterima. Abi Gusti dina waktos ieu dipalih tongoh parantos ningal aya jelemput. Aduh, jelemput. Ampun. Maksad teh aya jelema Gusti. Di belah mana? Di belah ki. Eji. Dusun, ay dusun dua. Tilil, ay tilil. Tilu. Saya anger geningan. Oman, ay oman. Opat maksadnya. Tedugi kalimun. Aduh, ampun limun. Tedugi kalima. Jumur kitang limun ay lima mung henteu dugi ka genut ay genut genep maksudnya. Di belah mana palih kii aduh kii kidul Gusti kaki kan kaki dulu siap siap sarana ieu ayo para para. Pari nate kaki ikan dah. Galap. Anda magalap. Nah, ke mana saja? Ngomong kesanggenana. Ayo, ayo ini. Ayo siapa orang jangan. Ini ayah jelema. Naon itu hari ini itu para rugu naon make kumpul hari tengah romong mah nakol ay nakol naon rame jadi apa sahabat aja juga misalnya naon itu kayaknya udah kumaha minta supaya kuring apal dengar yung teh wah mana yang mabuk ay buuk budek maksudnya bool ay bool bolot hapun tene kapamihar sasa dayana ya anu aya ditipung ay tipung TPI maksudnya. Abdi teh seueur galap ayeuna teh parantos konyol kolot maksudnya lain ngomong naon dari mana aduh teka lagi ngomong ya iya iya teh di Jakarta dulur-dulur orang artis-artis. Abdi teh seueur galap ayeuna teh parantos konyol kolot maksudnya lain ngomong naon dari mana aduh teka lagi ngomong ya iya iya teh di Jakarta dulur-dulur orang artis-artis orang Sunda geseur anu ngajahit nasib atanapi nama buuk ay buuk nama baik orang suuk Sunda maksudnya. Di antawisna Desi Ratna Sarung Sari ya Sari rumah hari mana itu tuh di Jawa oke ayah nunggu segala nyait nasib Jawa nyaita inu darah tinggi aduh daratista iya daratista
maneh teh. Ih. Membenarkan otang. Eh, sungut dikituan disadah henteu. Aduh, ya. Anu galak teh. Anu galak teh salah. Kitu. Ya, kapan aya pelawak di Jakarta Tenggarana teh kompor. Komeng, komeng, sanes kompor. Komeng. Ai aing disiksa terus bari teu kadenge naon ieu teh. Kompor jeung bihun ai biing. Jeung mikung, aduh. Miing maksud teh. Jadi batur oge di luar negeri kapan? Aktor-aktor jeung artis-artis teh aduh ngajahit nama baik negara di antarana jet tempur Jet Li maksud teh ieu Jet Li sia nu salah sia nu bener geus duh nya tadi Amerika di Amerika Stephen Seeng segel, ye segel. Kedengaran ke babaturan. Wah, ente jadi panemleuhan ieu teh naon jeung teu kadenge deui. Tuh dina 007. Hah? Naon? San, San Kokompodat. Sean Connery maksud teh. Duh. Ya. Aing kudu seuri naon ieu tuh. Kitu. Naon? Ya. Dunungan urang teh ayeuna laku ai laku lapar. Hayang barang tuur barang tuang maksud teh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot. Aduh. Lain bapak uing maot, dunungan lapar beleguk. Sabaraha taun yuswana, Bu? Gusti. Dibales ayeuna. Dunungan lapar. Coba di mana dikuburna? Aduh, belegok, belegok. Ya Allah, kan baik tong dicengcurika. Meureundag geus nasib urang kudu ditinggalkan maut ku bapak. Aduh, belegok. Tong kan baik tong dipake nyeri hate. Iraha abdi bade ngiring tahlilan. Tungkul aing dek nulis tungkul tungkul tungkul. Gua mau nulis lu, lu baca lu bego. Oh jadi bade dikubur nanti di dia. Blok. Tong dina jajalaneun atuh dikuburina. Jurig. Baca. Baca sok bacok baca maksud teh geus mimiti deui lah ngining tutulisan ieu teh kumaha lamun urang baca heueuh heueuh baca kusihung baca sok kusihung baca ae kusia lain bapak uing pae. Wih, atuh mun kita tadi. Hepan kitu bae goge belegog. Maot. Aduh.
mana cekumah dina tulisan itu dikena maut baca. Aduh, terus baca terus. Tapi dunungan uing teh hayang barang. Nah, pacuna kapal itu belagu data. Hayang barang bang semplak. Barang akan. Barang akan. Barang bang semplak. Barang akan. Baca kumane. Dunungan orang teh hayang barang bang semplak. Heh anjing aing salah. Halo. Halo, ampun cing ah. Wing mah bet galap ayeuna mah ngomong teh euy. Cing kumaha beuki golot teh kieu geuning. Dina naon asalna? Dina naon dewek asalna jadi galap kieu. Aduh kieu maksud teh. Ah karal-aral ah premios aing ah. Tuna lampa eta kacarios ieu Semar Astadina Dawala. Rama kalayan Laksmana anu nuju apruk-aprukan. Kengeng wartos ti Manuk Jatayu. Wireh Dewi Sinta teh cenah dipaling ku Dasamuka Raja Alengka. Oh, ieu inggih. Ngumun ngangluh bingung nu teu mangitung-tung susah mana nu taya sudana. Batara Rama Laksmana kaulah nun kula tastra jingga kan dan akan sedih deuk ceuy duh sedih kunaon di akan lah kanejang ieu teh dileuweung cu. Cing inget sasanget-sanget na leuweung mah leuwih sanget tibatan sungut teuyang. Apruk-aprukan ki leuweungan euy. Kalangkungan tak wakal ngadakan. Alam beuki kieu euy. Leres. Beuki dieu teh deuleu. Beuki ngaronjat kajahatan di mana-mana. Beuki hareng-heng kan. Hareng-heng ku dedengean. Sumohon. Duh. Nasib, nasib. Dasar nasib kudu balangsa. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong heuh. Ieu ulah, ulah urang mah. Sagala rupa pasualan oge urang mah sakadar ikhtiar, usaha. Taeta. Hasil jeung henteuna mah kumangke we. Taeta. Ngan meureunan diwajibkeun pisan urang teh lamun teu hasil meureun urang teh sobar. Di mana hasil urang syukur. Daya deui. Sakitu hirup di dunya mah heuh. Jampe hirup mah eta we Kang. Daya ngagugu arah jeung subaha mah wah. Nuturkeun arah mah. Kaituna ge bakal netes semplek nincak semplak itu salah kieu lain. Sumohon. Anu kaituna teh tunggu di parut catang dirumpak. Cilaka teu pugu-pugu teh. Cilak aku pamolah sorangan. Bener. Gusti Rama nuju reus beulah ditu teh Gusti Laksmana ngalalamun. Katingal tuh kulan. Tong diganggu kitu ka si Dawala. Sae. Ari dewek milu gering, saha atuh anu mencetan? Sanu ngaulaan atuh Akang. Da geuning kitu ai milu sedih teh mung digawe-gawe acan dek teh. Alhamdulillah minasyaitan rajim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih. Bumi mengabo nyumingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalageur uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jail ulah ganggu. Isim kuring sakeseler Prabu Siliwangi. Bisi teu percaya mah tanyakeun ka tukang baso.
Sebab kapungkur teh Prabu Siliwangi teh kagungan tentara. Tentara tapi selamat kabur. Jaboga turunan di Sumedang. Turunan teh tukang baso. Aduh, teh tukang baso teh tetangga Simkuring, jadi Simkuring ge sami turunan Prabu Siliwangi. Aduh. Si Singlal kadongeng. Manusia, loh. Teh memeh dunungan euy, dewek kelakar. Oh. Geuk, naon? Geuk. Ini kena yang makhluk naon diharap, ha? Makhluk naon diharap? Jagoan didinya, oi, bau-bau bangsa manusia. Ah, si horeng manusia teh bau, dah iya tara mani, iya. Tenggara siling mata nyari. Yo butal. Wah, tenang. Buta hiji wae masing harapkan tak adil. Ye bisi loba sak loba ge. Lah bisa we sia usik tinggal ikeun. Lah sombong kali. Eus, eus. Eus. Saka palintangan babalean pangalusna eyang ati sanajan dikantunan kasaean moa muta beneran pisan geningan ieu teh aya jemput aya jemput jelema aduh aya dahareun saha ngaran manuk aya manuk maneh cih makhluk leuweung punten aya kuring bade milu ngaliwat heuh teu naon ke urang bade miheula sagedeung nya mun sae tadi ngekun hawar-hawar tadi lebak nah, ayat tatabuhan muni genah kadi ngena murni niat ayat nu hanting ay hanting hajat maksatnya eta sora silung ay silung sinen eta sora rebing ay rebing rebab galap murni teh. Kadenge sora kentut, ai kentut, ketuh. Nu kacida kadenge pisan mah muni norowe sok ka sora bool, ai bool, bona. Sok terus nyiksa geus. Nyoper. Eta nu ngeunah pisan mah sora Sarman, aduh Sarman, Utit, ai mah Utit. Saron maksud teh. Tah geuning jeleugur teh sora golep ae golep goong. Naon anu diseueuran ae seueuran sungjurikeun kumana? Eta ku etanana latah. Galap teteh. Hampuru ay hampuru hampura wing teh ieu sora teh ieu bahasa teh gaib ay gaib galap wing teh kungsi gering panas meunang 7 tahun setengah panas heuh untung teu paeh ge buuk nepi ka kieu keur mah panas teh panas yang tepang sih rupina urang iya urang asli urang
pedaleman. Geningan tau kayaknya oh maksudnya. Hei nuhune ari unine are uninga mah galam murinya euy. Galam oh, kitu. Urut gering tadina. Urang teh kungsi gering pantura ae pantura panas maksudnya. Obat teh ngadahar ompong ae ompong obat. Nah tetenya ah. Kit. Seserikan si Kamak. Kakaran apa si Akang? Ya seueur. Oh, ai seuri. Teu kulan. Dongga jago sia. Uing teh unggas ingus aya angin kaitu bau-bau bangsa manusia. Ari pek teh giningan bener pisan teu nyalahan di jug-jug teh ka dieu aya maneh. Agnun. Saha ngaranna? Kuring lan? Heeh. Upami dipercanten mah ngaran kuring teh Agnes Monica. Agnes Monica menip depek kieu. Ari itu anu tukang he tikus enang. Oh, hati kus eleh deet. Eh, kus enang maksudnya. Tak kebeneran. Najan mungkir dages takdir, najan mumpang dages kadar. Ilik diri bagja awak. Dek lompat lompat kamana ngabecir tangtu diberik. Dek kabur tangtu disusul disusul. Aduh lagu naon teh bah duk dek ay bah dukun maksud teh nya etak karangan Nang Kuraisin ay Nang Kurnia. Nah atuh aing teh itu duh. Aduh ampun wayahna maneh ayeuna ku aing dek dihakan dek dibagi-bagi maneh pokona geus asak pedah beureum disebut asak. Emangnya dewek teh rambutan? Hah? Jadi lu mau makan gue? Oke? Kita berantem dulu. Wah, berani lu. Emangnya lu berani sama gue? Mau pati-pati aprok-aprokan di leuweung aing lamun eueuh kawani mah deuleuh. Kebetulan sesudah kita berantem kan capek, saya makan lu. Boleh. Siapa yang duluan? Kamu yang kalah, kamu yang saya makan. Ya. Buru-buru laporan dulu. Laporan buru-buru. Aya gangguan gitu di hareup. Siap, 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 siap. Cikan sok siap urang ajar. Prung. Sabara urang batur sia. Loba. Sia yang seubeuh mah jadi jeung deui. Thank you.
Ada itu. Nau Kang? Tidak pakai kolor. Aduh. Kapita Kang? Tidak disunat. Aduh. Kapita mari tinggal di baik. Item. Bala. Aduh. Bala. Kita boleh kulit. Tehara rayang tuh. Agan, ada cep. Ayo matu. Kairing hiji denawa anu kakasih Lodra Denta. Leres. Nampi pancen ti Prabu Duryodana pikeun nempelkeun sedanten para Kurawa miwah walad diabalat. Duh, nyata ngeunaan kajadian nagara Astina. Kumaha paman? Aya naon bae? Kumaha, Bang? Kumaha, Bang? Jeung Bang. Bang. Bae. Yang ngakeuneh kasepuhan. Mangga rupina kasangakeun ka kasepuhan. Hey, punten atuh angger yeuh ka pangeran? Mangga. Wilujeng sumping angger Dipati Karna ti Awanga. Angger Jayarata ti Wanakeling. Satria Undar Lautan si Cika. Aya Kurung si Bungsu. Sinunga nyaeta punanak teteh. Nyaeta Aswatama. Acungkeun atuh leungeun Aswatama. Aduh. Ya. Mun di agul keprok ka sadayana. Keprok. Nyaeta punanak. Benten tinulian. Citra Yuda. Citra Yuda. Nuhun. Aing ulah keprok. Sakit we manehna. Da kitu jelema goreng hate mu. Kumaha paman? Ari Mang teh gempungan nyaeta di karaton. Ari gempungan teh anu sarumping teh kasepuhan Resi Bisma. Patih Arya Sangkuni. Mang Widura. Kalayan ieu. Kapor
tenu disawalakeun teu kirang sareng teu langkung nyaeta ngeunaan kaayaan nagara Astina dina waktos ayeuna. Wireh di nagara Astina teh kakeunaan ku krisis multi dimensi anu berkepanjangan. Kaharenghengan anu terus-terusan teureureuh. Kajadian di belah wetan, candreng si belah wetan jelengkur belah kidul, jelengkur belah kidul, candreng si belah kidul jelengger belah kalir kajadian itu. Hukum pabeulit kuhal ieu nya Sang Nalendra Prabu Duryodana teh panustrunganna mah yen anger Prabu Duryodana teh ngimpen kitu geus kacau balau di nagara Astina. Hareng-heng ku dedengean masyarakat nagara ngamarudah. Can puseur dayeuh ayeuna pinuh ku PKL. Pedagang kaki tujuh. Kaki lima tanya kaki lima. Akibat loba pengangguran gitu. Tuh. Dalaras paman. Ya. Hese pisan. Da eta akibat neangan kaindahan kota teh hese. Hilang kepercayaan di masyarakat ke pemerintahan anak. Krisis kepercayaan. Iya, kayaan di negara Astina luar biasa. Pajujut, Pakusut, Samurawut, daerah kumuh di mana-mana, limbah di mana-mana. Hah? Iya, leres, leres paman. Tuh mamala teu disiplin kabeh. Hampura ya hampura. Lain ngagogoreng nagara Astina. Kabeh urang salahkeun we. Raja pejabat nagara Astina, rakyatna mending salahkeun kabeh. Mending kabeh. Lamun nyalahkeun salah saurang ieu pipasaeun yeuh. Pipasaeun. Sabab numutkeun ilmu matematika. Matematika aya nya nya nya. Ilmu mati-matian matematika aja ya ya positif kali positif sama dengan positif tuh positif kali negatif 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 kali negatif positif leres betul 100 untuk karena benar kali benar sama dengan benar. Benar kali salah sama dengan salah. Salah kali salah sama dengan benar. Eta. Lamun urang geus nyokot ilmu matematika nu bieu dijalankeun sapopoe bakal genah kana hate, bakal tumanina, bakal merenah. Jadi benar kali benar sama dengan benar. Tah, mun nu bener mah benerkeun. Bener kaitu na bener kali bener sama dengan bener nu bener kudu dibenerkeun itu bener konsekuen dah munu salah salahkeun itu bener salah kali salah bener. Nah jikalau orang salah salahkan itu benar. Kartos. Tuh. Benar kali salah. Salah. Kumaha? Tah ruksakna nagara teh di dinya. Nu salah dibenerkeun, nya atuh salah. Yang salah dibenarkan itu salah. Oh, eta. Tuh. Gitu maling ngajak maling ka kiai itu salah
bangsat ngajak. Kalau bangsat ngajak maling, ka maling bener. Bener. Layana eta mah. Bener naonana? Bener goblokna. Bener. Bener teh cerita. Ya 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 ya. Ditu. Ya. Tah. Jalan kaluarna urang-urang salahkeun heula sarerea. Di mana-mana geus salah sarerea, nah di dieu arti hakikat arti dari reformasi. Betul. Re itu kembali masih kam semula. Kembalilah kepada fitrah manusianya. Itu jelas. Timimiti raja nepi ka rakyat negara Astina, coba kembali kepada fitrah manusia, itu hakikat dari reformasi. Oh. Naras. Iya. Aya eta bener. Kitu numutkeun gembungan tadi. Jadi dibelaan ku sarerea. Iya. Nah, panustrungan putusan raja sudah ketok palu, malahan menyimpulkan ini sudah menjadi undang-undang raja, sudah jadi keprak. Kepratek keputusan raja. Laras, laras, laras paman kumaha? Nah, kepres. Raja Astina ngimpen, ngimpena sang Nalendra teh bisa nagara bakal kembali ke semula. Bakal damai dan sejahtera, tapi syaratnya di alun-alun negara Astina itu kudu ngaruang uteuk Semar Badranaya. Jadi tumbal tumbalanku uteuk untuk negara Astina ini supaya tentrem raharja di alun-alun negara harus nanem otak Semar Badranaya. Nah, sadayana nyuhunkeun saur manu, urang sami ngajug-jug nagara amarta Kampung Tumaritis, urang menta uteuk Semar Badranaya. Satuju kabeh. Iya, beres. Instruksi. Instruksi. Mangga. Instruksi ya. Pasihan kesempatan kaula pikir sasangem. Silakan. Mangga. Para alun maklum kasuhun nu ninggalih nu di pabrik hapunten anu ditenda. Kaula karena ku ngupingna ieu parantos jadi kaputusan raja. Kaula sangat tersetuju karena ieu kaputusan raja. Nah, anger. Kapan ieu teh keur kepentingan sadayana? Para alun maklum kasuhun. Ieu leres parantos jadi kaputusan raja. Upami ieu parantos jadi kaputusan raja, malahan parantos di satu juan ku para dewan. Parantos dewana meureun meunang pajogok. Dewana mata mah pajogok penyogok nih. Di mana-mana aya laporan pertanggungan jawab raja, ulah dijieun objek ku araranjeun. Ulah dijieun kesempatan. Ulu. Naha ge? Margi ieu teh bakal ngarugikeun sasawios. Mangga emut. Kekeke ieu kaputusan raja, tiasa sote kaputusan raja digugu ku sadayana. Upami ieu kaputusan raja teh keur kapentingan nagara bangsa katut hirup jejeg dina agamana. Bari teu ngarugikeun batur. Tapi upami ieu kaputusan raja mata karugikeun nagara jeung bangsa, matak ngaributkeun, matak jadi mamala antawis ti nagara ka nagara, tiasa gempungan deui, tiasa musyawarah deui anu mupakat. Milarian di jalan kaluarna. Anu acara name robah deui we lah. Margi ieu bakal aya mamala anu teu hade paman? Jelas. Mamalana naon?
Mau malana? Punten. Wala atuh, Kang. Pasti atuh ya, cuma. Cing, panangan bulan. Semar teh rakyat Amarta, Paman. Geuni. Semar. Teu mungkin pemerintah negara Amarta bakal mikeun rakyatna. Upami urang maksa sadayana menta otak Semar Badranaya nganu harti pemerintah negara Amarta ma satuju anu mamalakna bakal beneng ceweng antawis Astina jeung Amarta. Di mana perang antara negara jeung negara anu rusak rakyat ekonomi bakal leuwih rusak. Langkung acak-acak. Amin cet rakyat. Malahan itu bakal nimulkeun korban, Paman. Upami kajadian perang ti negara ka negara, tingali negara-negara nu sejen anu korban anu leutik. Nya. Anu teu baes teu meuleum. Eta anu rusak mah eta. Encan upami perang, negara Astina bakal koalisi jeung raja-raja nu sanesna. Amarta pun kitu deui, yakin bakal jutaan jelema anu bakal jadi korban tina pasoalan ieu otak Semar. Mata kudu bisa nurus bumi teh di dieu neuleuman. Hapunten, hapunten, hapunten. Iya. Tiasa gempungan deui. Kaula teu satuju upami ieu negara ditumalan ku otak Semar Badranaya. Lari dewe lah nu. Kajaba urang Astina parantos mikir dina agamana. Margi ieu teh mangrupakeun pil falsafah. Urang sadayana salah ku manusia diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur. Lain nganung harti utek Semar Badranaya diala dibunuh kula warga Semar saeutik gedena moal ngeunaheun kula wargana tapi ieu teh urang Astina sadayana upami negara Astina palai panggih jeung katengtreman ieu negara coba pola pikir cara Semar pake tah eta pola utek Semar tah eta pola pikirna Paman pola pikir. Semar teh sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana kadé jeung goreng alam disaci dimaki dihina dipitnah osok manehna ngalawan tapi manehna mah sok nembongkeun lalawananna lamun batur ngewa teh manehna mah nyaah ka batur nyaah deudeuh asih di mun di ngewaan teh kalah di asih sobar tawakal iman takwa itu Semar welasan asihan deudeuhan teh dianggo welasanya ahan deudeuhan asihan sili asah sili asih sili asuh Semar tara mabok Semar tara judi tara ngomongkeun batur jadi Semar masuk nembongkeun jati diri iya numawi sadayana anu lingih di dieu ulah waka asuka siri muncan pangih jeung jati diri cobi kali iya pola pikir cara Semar kudu dipake kurang Astina Semar itu manusia keur nyumput buni di nucaang negrak bari teu katemong oposisi ieu. Oposisi ieu. Hambatan. Hambatan ieu. Aya bahan rel isti teu dibalikeun deui jeung na. Nya. Mangkana geus katarima tilu kumang. Yen ieu teh kudu disatujuan ku sarerea. Kana turun teh. Mangkana ngobi wareuh teu. Wis karena anjeun ulah ngaganggu karena kalancaran maksud tujuan raja sanes ngaganggu ieu teh kaputusan raja tiasa sok teh kaputusan digugu lamun nyalametkeun negara jeung bangsa aya nyilakakeun da langkung reksak bakal leuwih hancur ieu negara ieu pelaturan pemerintah nomor sabari teh nomor sabaranya pokona mah nomor nu bieu we wayahna kana dicabut deui. Iya, geuning nu sok mimpin demo teh ieu ieu. Bisa jadi kurang nu mimpin barudak teh. Oh, aya nu demo teh asa dibere duit 50.000 daek we. Teu ngarti politik mah. Keur mah teu boga gawe nih. Iya, keur mah aja kitu aja lemah lapar mah kitu da.
Hapunten paman, kaulah teu satuju ieu. Lamun kitu carana, upami teu satuju, minggir. Ulah pipiluan kana urusan ieu. Tapi kaulah salah keluarga negara, anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun nyalametkeun negara jeung bangsa. Munur lain anu harti kudu cicing. Tapi usaha pikeun nolak kana maksud jeung tujuan ieu. Karena, hei. Mak. Dengan hai. Sarwa jeung ngalecehkeun ka raja anjeun. Nganggap naon ka raja? Sareh nganggap naon ka wae. Ya, di urang mah dewan gerelut. Kerdil kabeh ge. Kerdil ngagudakeun fisik tukang beca tama. Parebut duit 100 salo. Preman. Lamun di parapatan di terminal pantas parebut duit gelut. Kudu geus ngagunakeun ieu atuh profesional atuh euy. Pantes dina riungan kieu nu kieu patut dijieun pejabat getas harupateun hampang leungeun gampang leungeun aing raja ti mana keling emangnya hak asasi kaula sal ka manusia tarik diukur ku tungtung sapatu anjeun nu bae raja neungeuh ka kaula nganung harti anjeun geus keuna hamda. Pokona dina waktu ayeuna anjeun kudu dikepung wakul hueur singkahkeun di tempat. Bae kumaha karep anjeun? Di podaran sakarepmu aku ladeni. Di nu leungeuh aku raja. Hayo. Poisa Aswatama anjeun anu ngadon leletak di negara astina sarua jeung sia jadi herder Suyudana sarua jeung sia keur karena moal munafik kulantaran kueureus seubeuh di negara astina jadi warga astina salaku warga negara astina geus ditekadan komo kaula pejabat. Ya, geus ditekadan toh pati jiwa raga heh nyawa demi kasalametan negara jeung bangsa astina. Masina cara anjeun ngorbankeun batur demi kasenangan pribadi. Acak kakin bacot karna. Ya. Bae hadu bae maju pin datang.
dipuji tiba heula karena tecarekeun. Instruksi wajak gelut. Nah sahan wajak gelut ya. Dah sama gelut masih terayuda nak. Saya ya. Can pernah lah. Make otak sia. Dikuraja dipikanya dipikasih tapi nuasih dipulang sengit. Gelong. Eta teh ngaranna teh beungeut nyingareup ati anak. Dijungjung harkat darajat teh ku lanceuk aing ku Kakang Sidana. Tapi naha ayeuna sia bet jadi oposisi? Jadi nentang. Di dieu ayeuna. Di dieu hukum adil teh. Ulah sieut ka dideung ulah penting kana koneng. Teu ninian, teu akian, teu inung, teu bapa, teu sanak, teu keluarga, teu emang, teu alo, teu sobat-sobat acan, salah tuntut. Sanajan raja di nagara, dina hakikatna tetep kau daulatan teh sapinuhna aya di leungeun rakyat. Sanajan aya sisi teu karajaan di dieu, coba lamun eueuh rakyat narek pingping cucunguk kitu. Goblok lawa duh. Lawa duh. Karena ula maju sia. Jeung aing sapu sing sia. Sanajan maneh karena pintar katengger bisa lah katara pun jelema. Muadeg bejat aing satu jeung beas leuh. Woi iya. Karaos. Karaos. Meunang imrip. Karasa dari teungeus sumuhun. Woi iya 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 8 pukulan masuk belum terbalas. Belum ada pemasukan. Sudah 8 masuk. Kenapa? Nah, tenggelan tapi katiis kieu belum belum. Belum. Sekarang dipukul lusa lu akan utak geti. Muntah darah lo. Dua hari lagi. Toba. Huyuk, woy. Punah jika ada ku hiji ke. Dodo, dodo, dodo. Dede ngate punah. Punah ku hiji ke. Manya 8 punah ku hiji. 8 kere-kere tapi hiji namru sanaja namru tetep meunang kene 8. Nah, loba kene 8 tibetan hiji. Bilang kamu 8 dong. Sanajan mana pintura katengger bisa lo katada pun jeli apa-apa. Mau ada kejar satu jumpa asok ini, satu jumpa asok ini. Mau mundur ku sasiku, mau aja saya kebebas. Turunan tidak itu, aing kurit pasnya cik siya. Hayang nyaho, deku maha. Turunan aing kurit pasnya cik itu, hayang nyaho siya. Hayang nyaho, so, siya. Hayang nyaho, siya. Dah, siya. Tuh! Wah, karena lari takut sama gua. Kaciri euy pejabat Astina karena dia nanti kaciri euy paingan nagara na pinuh ku bancang pakewu hese rek aya kamajuan iya adiraja pejabat otak dikamanakeun euy teu pantes otak nepi ka jiga-jiger kitu dalu. Nau no, teteh. Nau no, radio gitu. Terada angin. Tanya main bola, Bro. Nau nya. Juragan dipati karena Gusti Awangga teh ya. Hade wawadi teteh euy, pikeun kamajuan nagara Hastina jeung rakyatna. Dar ayeuna kalah ka diharurup. Otak atuh euy, otak. Selain teh pejabat atuh. Naon teh teu pasea kitu? Di mana tetehnya? Iya.
Sian sate kusilaing harapan, eh, mahai, mahaya bener jang rakyat pemising salah, oke, tetap, tapi silaing salah diparindingan, dale, diparindingan, rakyat masalah seetik ya, dihukum digunyangganyi. Lu demo, urun. Tapi jang aing, pagawean aing di pabrike dipecat di PHK, para banen loba. Pamajikan aing menggoreng patut geus kolot. Naon anu dipikamelan ku diri aing? Misi modar ge ayeuna. Asa demi nagara jeung bangsa. Sia rek ribut jeung aing. Aduh, ada petir di siang hari. Aya pangpung dulu kada hulu. Aya naon? Penampakan mun segede kieu. Aduh, ieu kolor iket teh. Geus nu lain-lain siang ngahina ka rakyat teh. Yang mukul kana hulu aing saha? Aing sendiri. Oh, jadi yang mukul sama kepala gua lu? Aing sendiri. Apa alasannya? Kalau kamu dendam, di mana saja aku tidak akan lari dari depan ini. Mukanya sama dengan saya ya? Iya. Siahnya kaonaran, siah balik ke kaastina aing nu dihukumna rek ngambing hitamkeun siate ka diri aing. Wala eta si goblok. Tobat, Aren. Bulan. Cing, tewak kangen. Be, ampun ting, tewak kangen. Adik. Wah, karena yang aing sia. Kalahkan iya meren Duryodana. Bangun. Siaya. Lesot kendenawa. Modar kardus ya. Aduh wey. Usik ya. Aduh. Siap. Ayo lesot ke denawa. Nah, cocok, anger cocok. Wah. Kumelayang di awang-awang. Pasti di laut terang-terangnya. Ya mudah-mudahan lah mudah-mudahan dileuweung dari akan mau ngatu. Kumaha nger? Wayahna we pangalakeun uteuk Semar Badranaya. Mangga sing percanten ka kaula. Ayo. Lus lampahi pun ia adipati karena kumelayang di Geganawiyati. Dipun palang kuih Durgala Denta. Kacarios di satengahing marga sopana. Marga? Marga iku jalan. Sopana? Sopana alas pinggan di Gasala. Ayam makhluk anu luluncatan tikai kakai tidahan kadahan. Cukrah cekroh runatrinat maklum lampah monyet. Nyaeta monyet bodas anoman perpancana suta nuju ngalanglang buana. Aya naon sepuh kieu aya na mah geuning alam teh kansa sumohon alam dunya kiwari teh kieu
Dabahula meluweng terapi kagerotan kansa kadu picung ku panangka cerme jeng malaka gerdong. Remei ku bewengen ramai ku alaun tapi ayeuna bet purutu. Jeng baheula mah ieu leuweung teh teu dijaga ararawet saprak dijaga jadi beak. Nah, kumaha teteh kulaan? Aing teh dijaga utuh ari aya nu ngajaga beak. Nya. Ieu pikeun ngabuktikeun ayat-ayat pangeran kansa. Kumaha kulaan? Yen ieu ruksakna dunya teh kuleungeun-leungeunna jelema kansa. Ku polah-polah jalmi, kulaan. Tapi parendene kitu keur kaula mah genteng-genteng ulah potong. Sumohon. Keun bae da cilaka jeung salametna jalma mah kumantung kana amal perbuatanana nya kanca. Kantenan, moal pahili salah jeung bener. Ratu taraga hukum, pamarentah tara nyiksa, angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri mulak ade buah ade mulak goreng buah goreng jeung kanca. Da eta sepuh. Jelema. Jelema pangruksak dunya. Walah leres. Biasa nama ayah yang ngeberwek di darah ratang monyet. Hiji jasa nih mah. Ayah gelutung ke sekolah tinggi tukur ngerbam. Jag sote lumpang wae teteh kasih sewu. Kansa. Alam ayeuna lain alam baheula. Baheula mah cai curcor. Nu harerang eta sili udagna tampele jeung beunteur. Dihareup dipegat ku keuyeup atuh pugu eh beunteur teh reuwas nyalumpat ka sisi ka sapak bogo engkang-engkang kadu picung ku panangka cerme gerdog jeung malaka teh muni rantuy reumeuy ku beuweungeun ramai ku alaeun teh tapi dina dangat ayeuna nepi ka purutul kitu. Boa barudak ke kahareup moal nyaho naon ari kukuk naon ari benguk benguk leungit nu bengek loba gerdog eueuh ayeuna cingar udang sili udang tobat ieu alam. Hejo lemok dang daunan rajek da tatangkalan curcor cai nu harerang teh geus teu aya ngan ukur dina ucapan wungkul. Endahna teh ngan ukur dina carita tapi kanyataanana gunung gunul pasir bulistir kanca. Eta cai di kota pinuku limbah. Waduh. Dek disebut iman kumaha? Alam geus mung deui bersahabat jeung urang. Alah. Ampun. Penastiker sayang tongampar. Ya inggih. Barang Anoman perpancana sutan nuju ngalamun. Nya eta prihatin ningali alam. Ae. Naon kulaan? Naon ieu teh kaayaan teh kieu? Sumohon kulaan. Ya eta karena anu dibalangkeun ti astina ragrag di payuneun Anoman perbancana sutra. Ka
rog-rog. Ya, dari ini mah beda. Baheula mun urang rag teh kadu atawa nangkain mah jelema kan sa. Wah, lor sugan teh kalapa. Ulu. Aya mah ka jelema. Nya ai teh kadu. Ye pakeanana ye pejabat ye. Ah, tinggalna akean kerajaan mah jelema gedean ye. Dina kerahna beda. Wah, kitu ieu jelema tukang korupsi ye. Atawa aya nu ngahianat meureun teh mah. Atawa aya nu ngahianat meureun kan sa? Da geus murah geuningan ayeuna mah nyawa jelema teh nya kan sa? Jiwa jelema teh geus murah kulah. Padahal aduh eta dina katerangan, katerangan, katerangan unga kiai unga ajengan nepi-nepikeun nepi ka teu didenge. Hare-hare nya. Aya hukum kisos moga ning. Wah, kumaha hukum kisos? Setiap urang maehan pasti bakal anu maehan deui. Geuning aya anu maehan teu kapangi. Cuk saha, cuk saha, cuk saha. Abdi si Harun maehan si Junet depi ka ayeuna teu kapangi. Uluh, ulah kitu. Dina rukun iman aya percaya ka poe akhir. Sakabeh pagawean bakal aya akhirna kan sa. Cenah urang ayeuna maehan batur urang teu kapangi ngeunah-ngeunah. Kapan wong tua gawe witan wong nomdar malakoni sing saha kolot anu nyeun kagorengan anak incu anu bakal tigubrak kana jurang katunggaraan lamun urang teu pangih ayeuna anak incu urang bakal aya nu maehan batur kan sae hartos upami kitu mah duka atuh upami kitu mah teu hararayang teuing nu mah tah aya kaula ku rumaehan jelema mah teu hararayang teuing cuk Haji Udung. Haji Udung geuning udung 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 ditawaran teh hararayang teuing. Tapi aya keneh nyawa na we teh. Ari ngap-ngapan eta mah aya kurang tuh. Masih ada napasnya? Iya. Kan cuma soca yang masih ada napasnya empes-empesan. Kan soca sudah lingkup. Cuma socanya wungkul lah. Cuma soca Manawi ieu Manawi. Manawi ieu jami teu acan pastina. Manawi aya pitulung pangeran da kaula oge ukur merdi karena asihna Gusti menta karena murahna nu kagungan deudeuhus karena kodrat irodat anjeuna karena pitulung anjeuna karena izin anjeuna muga-muga ieu jami dikersakeun teu sakara-kara damang we sapertos bahara-bahari. Nyangakeun kanu ngapi ngajaringna. Singkahkeun kanyerina. Kanyerina ketat. Datangkeun sageurna bageurna. Tatuna singkahkeun. Ingat aing aya di mandian ku kolot baheula. Kumaha kumaha kitu. Yeuh cenah urang bongbong bongbong nyebutna teh. Bongbong bongbong teh hartina kosong-kosongkeun jiwa maneh. Tina sirik pidik jahil kaniaya bari di banyur teh geuningan singkahkeun nu bedegongna datangkeun nu bageurna datangkeun montok nu dongkok singkahkeun nu ogona datang solehna jauhkeun basangkana deukeutkeun rezekina jauhkeun basangkana deukeutkeun rezekina kitu kolot baheula mah geuningnya. Tapi aya deui di mandian kitu di jampean kalah bawang mah kalah letakku kalah kalah kamu ini jadi bangsat kuraling nih kaya di jampe di temati budak sahat cek waras tu makaring jati jati tu makaring waras ulu ya damang anoman perbansana suta di jiabah sapan aja iya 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 adipati karna damang tesa kara-kara lilir yang merbang sare ngalimuran ya tayangin pen sare sakeda di mana ieu kula bet aya di leuweung sopi kulan laras eta kulan di leuweung luang ribu aduh kadieu kasep mana naon nya kadieu
kadieu jaluk, kadieu bagun. Kaula tita tadi meredih ka asihna Gusti menta kana murahna nu moal kawasa supaya cageur deui geuning dijabah ya ka dikasep ka dieu jaluk. Aya monyet bisa ngomong. Mangga mangga ka di sekedap, sekedap. Gusti. Ieu tanda-tanda keagungan pangeran. Sumuhun. Di mana wae keur kumaha wae teu oleh nyarengan ulas asihna. Sumuhun. Hei, gimana hong? Nun kisila. Saha panjenengan teh mena? Eta basa jelema mah jarang nu kieu. Aduh. Upami di persanten ngaran kaula teh Karna. Saha mena? Karna. Teu aya terasna. Sugan Karna Sutisna henteu. Atarapi karena di ente karena unggul. Karena leras. Di mana mena? Kaulah teti Awangga. Oh, negara Awangga. Tapi no. Kek kasep. Hakim netep ke naon rupaha kejadian teu bisa jadi tanpa sabab. Leras naon margina anjing teh geningan tiluhur ragrag teh. Nah itu kacanak angin atau napi ayo ngarogahala kaulah teh salarasna mah rengse oko pikalan pati mung eleh penginten eleh dialungkeun halus rumasaan ieu jelema teh da biasana mah sanajan eleh oge tetep ngaku meunang nu sombong patelak sareng saha mena jeung hiji buta buta sakti mandraguna eta buta teh kapercayaanna Raja Astina kakasina teh Durgala Denta. Tah. Tah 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 tah. Kukupingan teh sakti mandraguna, sakti eta buta teh. Ayeuna teh eta buta teh jadi kepercayaanna Prabu Suyudana Raja Astina. Oh jadi herder Raja Astina leras Durgala Denta kakasihna tapi no kek dupi salirate saha ite nah ite makhluk monyet salirate leras leras monyet dan ukiu mo dasana si oplet kaulama hehehe atau dasana seri sangka bajai. Sanes bajai. Sanes bajai bajuri. Salira teh monyet, monyet. Tiasa sasauran. Nya diajar we. Di mana? Kaula teh ti nya ti palih tongo. Ti leuweung kenali sada. Leuweung kenali sada. Iya. Bade ka mana? Ah, biasa we nuju ngatro, Aden. Luntang lantung. Kitu we ngitung lemur bilangan kori. Han teu puguh di jug-jug. Balik deui atuh. Sumuhun kitu we bulak balik. Ninga kaendahan alam. Bade angkat ka mana salira teh? Ai tadi na mah kaula teh bade ka Irak. Bade ka Irak ngan dipikir-pikir dulur teu boga nu wauh eueuh ah meunang teu tulus ya di dieu cicing. Sieun katahan cara bari kitu. Kawas lieur monyet teh. Kakasihna teh margi nya kitu setiap dat sifat asma apa? Setiap aya dat aya sifat aya asma sareng apa? Jero ieu budak teh. Sakolaan yeuh. Pasantrenan yeuh. Da kaula ge kapungkur kantos ai mah santren mah kitu sanajan bari jeung monyet. Diajar
diajar kalau tesok tadarusan, maca Quran, hadis, kitab kuning, diajar sorop. Sorop teh kumaha? Aya patokanana pan sorop teh? Kumaha? Pala ya pulu. Pala ya pulu paklan pahua pa ilun. Eta teh patokanana teh. Tadalang, dalang, dalang teh teh. Lamun ku ilmu sorop apa benang? Benang teh. Ngan kulantaran dina bahasa Arab mah eueuh eng. Oh, teu aya, teu aya. Aya ge dala. Dala aya dulu. Dala aya dulu dilalatan pahua da lun. Ngaran kaula teh Hanoman. Saha? Hanoman. Ke. Naon? Oman atau napi Hanoman? Hanoman. Naon? Sapertos anu reueus mena. Kaula teh maca sejarah Ramayana. Bukan tos ngaos Ramayana. Leras. Kapungkur aya bangsa Wanara malihan sanagara bangsa Wanara. Namina nagara Kiskenda. Leras. Upami teh lepat di rajaan teh ku Sugriwan. Sare Sugriwan, Sugriwa. Eta eta. Eta leras. Eh, hapunten. Leras, Sugriwa. Malihan anu ngawangun tamakan si Banalayu teh pasukan monyet eta bangunan tamakan teh kokoh kuat. Tohaga numawi upami bade ngabangun ditah monyet geura. Naha abeh kuat dacan aya hiji kajadian monyet beuki semen. Itu aspal. Leras. Ngora kuat kokoh geura. Tah dina jaman harita teh aya hiji jago Wanara. Malihan aya laguna. Kumaha? Kerasakti sunggokong eta mah di ditu di RRC iya jadi kaelehkeun nya bangsa urang padahal di urang ge boga anomanya anoman gak teu kurang gagah gunung diangkat ayo kokong tah kakasina teh anoman monyet bodas nah ieu teh anoman eta tara pisanes kumaha leres mena. Ya teh eyang Anoman. Ya aduh. Eyang. Nuhun atuh. Kaula teh cinta pisan kana jalanna carita eta. Hatur nuhun pisan ditepangkeun di kieuna ieu teh kaula teh geuning aya di kieuna keneh. Da teu acan pae kaula mah nunggu-nunggu pae teh ah kalau beuki jagjag. Ya. Ratusan tahun anu ngangkat gunung tehan leres eyang wah kapungkur teu mamena kapungkur aduh nuhun pisan eyang nuhun pisan ditepangkeun di kieuna ieu nya kitu teh we mina nah geuning aprak-aprakan eyang teh neangan jelema eyang teh sukmana si dasamuka sabab eta si dasamuka mah henteu mulang kalam nirwana jadi gentayangan we kitu tah sok jadi uka-uka sok penampakan we sakapung mah sok surup sumaning kajelema anu ngalamun sumanding kana teu sabab ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima komo kudu kawasa cicing di alam marakayangan oh kitu ye yeah. Tah dituna we nyawana teh dina cupu efek teh dibuka teh cupuna teh teu aya nu mawe ku eyang teh keur diteangan anda teh tah tadi ka eyang teh nguping cenah di Astina aya jago ngaranna Durgalapati leras nya manawi we eta atuh. Cing kumaha kalakuanana? Ah, kitu we.
jahat, murka, malihan, pangna kaula dugi kapat telak, oke kaula tete satuju, karena karep Raja Astina, naon, cenah negara Astina teh, jelaran, rakyat nangga marudah, dina sagara rupi widang daya nurengse, cenah tiasa rengse di negara Astina teh, kedah, ngaruang utek jelema, utek jelema, leras. Ayo utek anu bade di ala nanti utek Semar wait lala wara atau ngomong teh numawi kaulah teh satuju teh duh hebat menak kate don letak di karepung ngung kaulah teh di karepung biasa tapi cing imut pangeran muarek dolim ka makhlukna ulah ngahereuyan aki-aki eta cuh. Ulah dieunekeun. Jeung marek naheuy di bangku. Naon kitu? Loh, lalawara aki-aki diheureuyan neh kiamat ayeuna ge dunya. Hayang gempa meureun. Apaleun ieu mah. Sabab eta jelema teh jelema keur nyumput bunyi di nucaang negrak bari teu ka tembong sem sempengangkeun ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam. Beungeut bodas. Laras kitu tah eta. Bodas beungeut teh ngagamarkeun aya beungeut teh gamaran hate. Coba lamun jelema keur baketut teu beungeutna teh hatena teh keur ngalamun teh. Keur pusing. Awak hideung. Aya kitu. Eta teh sanajan manehna goreng patut tapi hatena mah bersih. Dari pangeran mah meunteuna ka jelema teh teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana bersihna hate. Itu ayo make erloji taraya talian tapi napa kana pananganana nya eueuh sekonan tapi jamna teh akur jam naon merekna jam medud tobat seperti manggu manggis meteng laras biarpun hitam tapi kan di dalamnya putih ya nah manusia itu ada yang jelek rupanya tapi hatinya bersih ada yang cakep tapi nipu dia oh yang tiasaan seseorang gitu wah itu gue diajar wae kasep ya pengalaman ada lagi kedong-dong biarpun enak dipegang tapi kalau dibuka remet di dalamnya leras nah manusia juga gitu biarpun suaranya bagus perkataannya enak tapi hatinya jelek busuk manggis tuh manggis ada cupat kan cupatnya kalau cupatnya 6 di dalamnya 6 menandakan itu tidak bohong Semar itu tidak bohong tapi kaulah atos ningal mangu cupatna 7 di jerona buruk eta mah buruk ieu mah jumlah sikina tapi da aya ketang nu kitu jelema goreng patut rupana buruk hatena aya Notorogan teteh. Laras. Jadi Semar dik di ala uteukna. Tak ayeuna teh eta buta bade ngala uteuk Semar. Wah, kudu dihadang ku aing. Kasep. Mulih we ka Astina juk. Nuhun kana informasina. Muga-muga hidup disarengan ku rahmat pitulung anjeunna salalamina. Kade. Cing jejegan seg dina kamanusaan ulah robah deui tah emutan cicing dina adeg-adeg nutur galur sunah rasul ulah lepas dirinya pek gera init bari cicing lumampah ulah ngalengka nah kumaha maksana init bari cicing teh lumampah ulah ngalengka sanajan init-initan kamana wae tapi cicingkeun hate hartina istiqomah jejegan seg ulah unggut kalinduan ulah gedag kaanginan dina hiji pamadegan teu aya disemaheun angin Gusti nu kagungan abdi sadaya. Oh eta tuh. Sae nuhun.
moal dikepung deui kaula di Astina, pasrahkeun deui ka nu kagungan. Sagala nage nu anjeunna hadena gorengna oge. Sumerah pasrah. Oh sae nu aduh Eyang hoyong ngiring kaula teh entong tong nutur-nutur monyet. Bisi ke bawah si balangsak. Bilih balangsak ke. Nuhun pula. Kaula bade wangsul atuh mangga wilujeng kasep. Kasep, Durgala Denta anu aya di Astina. Yakin sia. Aing moal salah panenyo eunah mah. Di teteangan teh pantes we geuningan ngadunungan ka Raja Murka ka Sisiudana. Ayeuna dek ngalah Jawa Semar. Kasepuhan, tenang kaula nu bakal ngahadang manusia nu modal kitu. Tapi hari ini ke tempat manusia kaula teh sieun diabring-abring ku barudak. Moal teu dialeut-aleut aing. Daripada ngepung. Heug ditalian, digusur, dititangigel. Hayu teu dicakar ku aing kumaha? Aing dicakar anak batur. Kungsi aing nganjang ka tempat manusia aing bring teh teu mah jelema hari teu bulan puasa make jeung titangigel pepetasan bledug. Bitu dina sungut untung we aing teh inget kana kakuatan. Wah, dek nganyang ka bangsa manusia mah kudu jadi heula manusia. Anoman perbansana suta bisa mancala putra mancala putri. Nya eta salin jinis jadi manusia jadi satria kasep ngarempreng koneng. Nurut cahya sesekar ningwang. Cahya sesekar ningwang jaka ayak hilang kumila kansa ulahan moal dicuriga sugan ari kieu mah moal pada ngaheureuyan barudak nya kansa moal janten perhatian jalmi panginten rek ngudag anu ngaran Durgala Denta yakin eta makhluk teh udagan kaula. Ngan saha pingaranan kaula kansa? Lamun aya nu nanyakeun. Pingaranan kaula Bayu Suta Pawana kansa. Eta sae kula. Saha cenah kansa? Bayu Suta Pawana. Tening palalinter. Barudak ayeuna. Kasepuhan hapunten. Sampurasun. Ieu denawa bakal dipegat ku kaula. Banglus lampahipun ieu Bambang Suta Pawana. Iya inggih. Atanapi Bayu Suta Pawana. Leres. Kacarios di kampung Nyingkur Sisi Gunung anu kasebat kampung Tumaritis Desa Tegagrowong sae Kecamatan Tegabuleut laras kalurahan Ujung Pandang ya eta padumukan Semar Badranaya ya inggih ya kulaan wah kadieu kitu ka Akang Ilaing Ujung. Oh mangga, wa mangga. Heuh, tak kitu sagalak-galakna mau moal ngahakan kopeah. Aya, moal ngahakan anak. Rarasaan teh aing teh keur ngabodor. Ya. Menghibur pemirsa, jangan sampai stres. Jangan sampai stres pikiran. Kita tah hiburan terpenting, eh. Disiarkan sama TPI itu kan. Disiarkan dari TPI nih, menggelarkan wayang golek,
satu bulan dua kali. Ya, berterima kasih kita kepada TVI yang sudah menayangkan wayang golek seni tradisi. Pasti orang Jawa Barat suka. Suka, betul. Berterima kasih kepada TPI. Semoga TPI jaya selamanya. Ya, jaya. Tetap jaya. Itu, nah, televisi pendidikan. Betul. Hah? Betul, Kang. Aduh. Yuk, hiburan. Jangan sampai kita lupa kepada tradisi. Teman sekarang, wah, penganggur banyak. Banyak, uang kerja sempit. Uang kerja sempit, sekaligus tensi kriminalitas naik. Ya tinggi, Pak. Betul. Ayeuna tong boro lalaki jadi penjahat. Naon, Kang? Awewe geus wani jadi copet. Wah, aya awewe jadi copet, Akang. Copet perempuan udah ada. Dari Akang kungsi gitu kecopetan. Saya kan mau ke Jakarta naik bis. Di dalam bis itu penuh. Kan berdiri saya sambil pegang. Nah, di belakang saya perempuan. Copet. Tangannya masuk saku saya. Kirain saku saya tidak bolong. Langsung pegang ke depan. Kirain handphone. Yakin pegang deh. Gitu. Aduh. Aduh, didengkek takut dewek leungeuna. Olah kumacing. Kumaha nah, kata Akang kumaha? Mending saya teriak loh. Kamu jadi copet? Mending. Mending cowok. Aduh. Aduh. Mending saya teriak, mending dibelai-belai. Aduh. Enak datang ke Jakarta teh saya. Aduh. Tidak stres. Aduh. Hah? Mending teriak, mending digaruk. Heeh. Ayo hiburan nah mau disalin dulu oke. Okay? Besok salin dulu. Nah, ari kau maka masrak. Ah, mau ganti baju dulu bentar. Batul. Supaya seragam nih seragam dari TPI. Supaya kelihatannya bagus. Heh. Kelihatannya bagus indah kasih. Iya dong. Hiburan kalau sudah disalin maka iya indah dan sebab saya mau jalitongan. Jaipongan. Heh. Mau jadi pongan, cari Ah, betul sekali. Kasih. Aduh, saya cakepnya. Aduh, jika primus. Tapi primus deweknya primus sakeureut. Dan badannya tinggi lah. Jika Jeremy Thomas. Wah betul. Kan. Tapi deweknya Jeremy buruk. Jika Syahrukh Khan. Loh. Alah. Ah, yang penting ya hiburan, oke. Okay? Iya. Ah, balonku ada lima. Begini lagunya nih. Nah, kan di Jawa Barat ada Cianjuran. Ada. Eh? Ada Cianjuran. Oh, oh. Masing-masing daerah itu ada ciri khas. Ciri khas masing-masing. Seperti Cianjur, Cianjuran. Cianjuran. Ya, Sumedang, Kudarengong. Subang, Singa Depok, Indramayu, Eta Indramayu, Tardung, Cirebon, Tarling, Cirebon, Banten, Jelekong, Tardi, Tardi ayah, Jakarta, Lenong, Bujur Aing, Lenang, Cek Aing, oke, Bogor Dulah, Nawan, ah di Bogor Dulah, Tah, lamun eta balonku ada lima. Dipake lagamna lagam Cianjuran. Oh iya, iya betul. Kada surupan atuh sing arti. Dabe Cianjuran lagam. Balonku ada lima. Oh, genah pisan. Sok sinen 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 sinen. Sok sinen. Ayo turutan aing. Sok contohan atuh. Entar entar weh. Lain entar atuh entus. Eh. Balonku ada lima. Yok. Balonku ada lima.
rupa-rupa warna aneh. Rupa-rupa warna aneh. Pakai gelik, pakai gelik. Akhirnya, akhirnya. Nah gitu. Ujungnya. Wah. Jika beri itu kacakek. Tuh, tepas, tepas. Warna nih. Kira kita bisa gitu. Ayo. Warna nih. Ah. Jauh, jauh. Jika ucing lu kasesek. Putih, kuning dan kelabu. Putih, kuning dan kelabu. Nah, udah kacau deh. Merah muda dan biru. Merah muda dan biru. Dengan dari contoh semua. Yok. Lain cecengiran sih. Tah kieu mawa sinen ke rumah sakit jiwa ti aing. Ampun aing. Kang. He? Jawabkeun gedah wara. Kelanan jan nepi kana darda. Bete ka jeung teh. Meletus balon hijau. Meletus balon hijau. Dar. Masya balon bitudar. Menyakitnya. Aduh, ayah balon di bituna. Dar. Paling kau gitu mau dar. Aduh. Aduh, ampun. Eta. Naon kan? Naon ya kan? Lagam Jawa, lagam Jawa. Ah, Jawa dicocok mara. Oh, logat Jawa dicocok mara sok. Balonku. Ada. Balonku. Ada. Dan kelabu putih kuning dan kelabu nanti kecil deh merah muda dan biru merah muda dan biru meletus balon hijau. Naik naik wet. Eta hatiku dah sangat kacau. Hatiku mah, hatiku mah, elu dah sangat kacau. Dok. Hatiku mah, hatiku sangat kacau. Kini gugup. Ayo, ayo. Alah. Lain waktu itu. Ya. Ya. Ada. Erek. Nah. Mau ngibing, jaipongan. Erek kau teh pakai nyerek kemeng-meng. Kawas wayang kulit. Ipis lah. Tapi saluran. Iya ya, wayang kulit begini, kegigir. Oh, kegigir, tapi saluran kerek. Tidak bisa menggilir. Iya wayang kulit pakai ukur ya. Bisa enggak ngaliat ngaliatnya? Umi kunjang kancing langit lap lap batur. Oh.
aduh kepala ku cekot-cekot. Se, lakone apa papa dalang Asep Sunatan Sumanto? Ya Asep Sunandar Sunaria, bapak aing direken Sumanto. Banyak wakil Pak Asep kanibal. Lakonnya karena taning cina cucu kanibal. Aduh, ampun. Gendangin lah. Boleh. Gendangin, gue gendangin. Mau ngibing. Boleh. Menghibur pemirsa dari TPI ini. Mau ngerengkenek. Boleh dikendangin, tapi ada syaratnya dong. Syaratnya apa? Harus bayar dulu kepada tukang gendangan. Tukang kenang capean kalau depan. Aduh. Tak, kudu gitu campur aduk. Bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Jadi kaciri nyunda nate. Jangan kaciri itu bisa bahasa Indonesia nate. Aduh. Jadi lu mau bayar sama gua? Jangan aja, ngarengkene, tapi kan akan tahu diri. Aduh, ampun, emangnya sih berapa duit sih? Bagaimana? Jaipongan itu? Apa ada? Gendangnya ada rupa-rupa. Iya kan, gendangnya ada bangpak, ya, bangpong, ya. Blekuk. Yang mana yang dipakai? Seperti bangpak. Tulak bantingkeun, mundur, maju, jaipong, blekuk, tak gitu. Berapa tuh satu blekuknya? Wah murah, satu blekuk itu 20.000 kan. Sebelekuk 20.000? Sebelekuk 20.000 itu pasaran Kramat Jati dong. Aduh. Jadi 20.000 sabelaku? Sabelaku? Hei, sakitnya? Tak sakit. 20.000. Kalau 2 gitu? Ya, 40.000. Kalau 3 gitu? 60.000. Kalau gitunya ngerecek? Atau bagaimana? Banyak. Dura. Mundur. Maju. Daksing. Why? Mengapa? Nah, atuh. Tidak diterusin mengapa? Belinya cuma hanya 80.000 dikasih sama saya 4 belekuk. Cuman itu hanya, jangan dirempet-rempet. Cuman hanya. Iya, kan beli 80.000 dikasih. Ya cuma 80.000 gitu. Iya, betul. Ya kata saya tadi MOU-nya gimana coba? Akan beli dapur. Tadi saya kalau enak terusin enggak, biar uang enggak. Belakangan gua belum. Enggak. Kerdil. Bagaimana yang beli kalau lu kasihkan mah? Udah aja ngeborong-ngeborong ah. Mau berapa ngeborong akan? Gua ngeborong 4 juta. Ya boleh. 4 juta tuh berapa belekuk? Ya 200 belekuk kan. 200 belekuk? 200 belekuk. Wah, anjir. Terlalu banyak nih. Coba-coba dulu dong. Coba-coba dulu. Aduh, lutut gue bisa coplok nanti. Biarin. Iya. Saya suka nih TPI sekarang sudah nanggap tradisi wayang tradisi. Betul, dari Jawa wayang Barat. Golek ya. Tradisional. Dari Jawa Barat ya. Kan? Mm-mm. Betul. Oke. Okay. Oke. Okay. 4 juta. 200 belekuk. Iya, boleh. Banyaknya kalau banyak. Aduh. Aduh, cangkeng nyeri tuh pasti karena naon geus. Aduh. Gila, kau mau bisa kerja ya marah Pak Sugriwan nih. Alah, tuning. Alah. Lulus.
kula kana leuwih ge kitu. Heeh. Kudu sigar tengah we urang. Jadi agama juga sudah memberitahu bagaimana? Jangan sampai kelelebihi. Eta betul. Mm-hmm. Tuhan tidak menyenangi kepada orang yang kelelebihi. Kelelebihi harus harus sigar tengah kan. Kalau gaji boleh lebih. Ya, boleh. Boleh. Kalau ada, kalau enggak ada enggak apa-apa. Jangan jet set. Betul. Banyak yang ditawarkan, belilah menurut kemampuan. Ya, betul. Betul. Rung ah. Mohon maaf. Lahir batin. Mang Cepot mau ngibing. Ya, kalau ada kesalahan dari Giri Harja Tiga mau maaf. Tadi dia nu herang coba tururang bersatu ngabangun negara urang warnu karirungan hati sedih lempuk cuku sauyunan ngetakkan budaya Sunda. Ayah ku nikmat ucu. Ih, seni teta ini jiwaanmu. Oh, bujang. Sagala rupa persoalan oge urang teh kudu menyenangkeun diri. Kan tenan eta. Tapi disagede ngeunyenangkeun diri teh balarea oge kudu senang, kudu suka. Suka, senang, bari takwa. Nyacu. Syukur. Ua nepangan pamiarsa dina tengah wengi ieu. Etang-etang ngagugahkeun we atuh supaya urang kersa tahajud nya cu. Sumohon urang teh ulah kalalanyoan sabab urang teh hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganu harti poe pamunggas. Raga ditinggalkeun nyawa nya maot pingaraneunana atuh. Sadayana ge bakal siapa jenang ke orang tadi itu tiba kali ditimbang ujang ditimbang dalam res uak kulang lamun berat karena dosa digubrakkan ke neraka tuh lamun berat karena bener asup kasawarga tak mending ditimbang di ditu nah mending nimbang maneh ti ayeuna cek perawasan mah mending nimbang maneh ayeuna uak mending nimbang maneh ti ayeuna ngalakukeun naon dosa ka tukang geuwa ti ayeuna ka hareupeung beratan ku kahadean nya cu kasayan uak bener urang saling wasiatan abeh urang hirup teu rugi teu rugi uak demi wansi manusia bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu marugi anging jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku kasobaran tah eta wa mudah-mudahan we kalebet golongan eta anu
Aing ngaran-ngaran sobar teh lain ditampili guru cicing ditajong guru morongkot digebuk guru murungkut. Sanes. Aing ngaran-ngaran sobar teh kudu bisa mertahankeun kana sagala pepasualan anu sakirana mah tangarugikeun kana diri beh dituna ka nagara jeung ka bangsa. Eta wae. Nu matak ulah wa kasuka seuri mun can nyaho jati diri. Sedengkeun dina jaman kiwari urang teh loba teuing nempo kaluar. Sabab dina wujud urang oge kaahengan Pangeran Wungkul. Ih atuh kanten. Tuh man aropa nafsahu teh nya. Sumohon wa. Sing sah urang jalma nu geus nyaho ka dirina nyaho ka Gustina. Apa ka Gustina? Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Lain bodoh teh bisa macam. Tah tuluy kana tuku ujang mah kanya. Sae ulah. Jadi hartina teh lain bodoh teu bisa maca jeung nulis tapi teu umaku teu umaing teu jumago teu boga rasa ieu aing uyah kidul teu boga rasa ieu aing panggagahna. Eta wae leres tetek urang. Salilana sumerah pasrah teu aya somong jeung berego. Teu aya bangkelan kitu tajang. Oh sae. Jadi cindekna mah dina wengi ieu teh atuh sabada nonton wayang teh nya supek geura mani di angir. Di angir babarsih ieu mah. Lain nitah ieu mah pantas kitu. Oh kan tenang. Tarimakeun heula kana dosa-dosa anu geus kaalaman. Pek geura pindah. Leres ba. Tina laku lampah salah kana bener. Geura niatan sabab innamal amalu bi niat. Biniat. Sagala rupa amal-amalan teh kumaha niat? Laras wa, disebut hijrah teh eta wa penting. Kitu taja. Sae wa, katampi wawadi teh wa kulan. Lamun hirup rempuk jukung, sili bela sili tulung. Tanganuna teh adikung nawiskeun makhluk ya Semar campurasun uluh aya saha wa saha urang deuk nyemerah aduh yap kadil yang aya tamu bangsa naon deuleuh itu aya anak moal bangsa walanda kitu. Sembah kapihatur Kangjeng Rama. Hei diterima ya. Ngukuntit tileletik nutur-nutur tilelembut ngaprak kemana-mana abdi teh tibu budak jeung bapak bilih bapak kasinggung kolbu bilih kagores hate bilih kabetrik ati kudu jadi anak kusim kuring muga panjenengan ulah kira ngahapunten ka putra margi abdi nguping katerangan Gusti moal ka hampura ka simkuring tanpa simkuring meunang hampura ti inu jeung ti bapa. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Semoga Bapak memaklumin, memaafkan kesalahan Ananda. Semoga Tuhan Yang Maha Esa memberkatiku dan melindungi kita semua. Tuh. Jadi segala rupa pasualan hirup di dunia nya jang. Sabab datangkeun Gusti moal ka hampura ka eta jelema. Upama eta jelema tanpa meunang hampura ti inungna jeung ti bapana kitu jajang. Oh, bener. Ya.
naon sabab dina lebah dieukeur manusia nu hirup di alam dunya nya cu atuh gua teh nepangan nah sia ngalelewe aing atuh Ayo suka darah benar pikiran anak. Ayo tamu pak. Lige. Aya tamu bapa, heeh, yang lingi, ya. Aduh, saya juga dah injek tiga brus. Ya mual atau bibirnya juga tak gitu. Sili ome anjang batur nu salah berapi tutur. Eh, nanti pas pada nafsu di pala. Antara tak kamu. Lagu naon ye teh mar genah-genah teuing. Di tempat ieu-ieu karang nunggal ieu teh. Ulah kaget we ieu kadatangan urang. Ih sawios mangga. Kumaneuar nu kitu heeh geunah teteh lagu eta halus ta mah kaget ku nirahan ningali ningali ingkang sampun prapta denta kapercantenan Duryodana sampun tumugi dateng arsa kunirahangan diga lu naon dite neti korona ce euy ah tanyakeun eh kanya kolecer bahadom jiga nama Kek badai tumaros dupi kampung tumaritis teh leres ieu bapak. Sumuhun nun. Leres sumuhun. Nuhun atuh. Dupi salira teh saha ngaranna? Upami dipersanten masim kuring teh Ki Sabda Palon. Ki Sabda Palon leres Atanapi Semar saha Semar lu luas euy Semar sumuhun ai eta anu tukang pun anak ieu teh Abdi Komar cepot sanes komarna sia teh bodoh ai katamu teh ai itu nu tukang Abdi Parto. Aduh. Anu sok dina bala-bala. Anu sok dina bala-bala. Hei bala-bala ngelaba kitu na sia teh. Jual kitu pistol teh. Heeh. Benar itu Semar sumuhun geus pangi ngaran Semar eta geus pangi eta ngaran Semar geus pangi Awas nu atoh papangi jeung bapa dewek teh borek nah, lagi. Jika nu bunga. Nah, sapertos nu atoh kulan pernah sareng pun bapa teh.
Ih, lain atuh deui. Bogoheun meureun. Bisa jadi meureun. Ulah. Maksana naon? Atawa pibade dudukun. Bade tataros digana mah. Pan ieu teh paranormal kulan. Dina panto lambangna ge Semar. Ngan boga hutang teu mayar. Kitu ieu teh. Sumuhun. Salarasina mah lain atuh deui kaula teh neangan ti tadi nanyakeun mah nanyakeun ka jelema. Geuning sohor maneh teh mar. Teu bireuk tu kaitu kakainya ti parapatan ngetan berasa cenah ka dinya kitu. Sabenerna mah. Sumuhun. Kaula teh boga nagara ngan eta nagara teh dina waktu ayeuna teh keur kaserang ku rupa-rupa kajadian bancang pakewu harengheng ku dedengean. Leras? Ya ceuk degerek dudukun. Menta ubar meureun. Nya. Ubaran nu gering nyebarna mah kamari. Jakeun kamari geuning. Mati atuh da bapa dewek mah euy. Kamari ge aya nu gering utak getih. Main tadi manian ku bapa ayeuna di manian isuk maot. Lain batur-batur teuing nyelakeun kolot mah. Nah, ieu mah anak-anakan. Tadinya nyebarna mah ka mun. Tadinya nyebarna mah ka sohorna teh. Itu nu bersin kamari tatama ka bapa teh nya naon gering bersin tatama lain jelema bersin di dieu maksudna mah lain eta aing mah ni teu ngalalar titing syah kudu terarah lamun ngabodor tepuku judulna tah tepuku judul sia teh teu nyari aing ka batur mah bisa pugu nyaritakeun nu bersin. Dah menang bejati nu benang dipercaya sumuhun bisa waluya nagara bahara bahari sumuhun asa di alun-alun eta nagara teh kudu ngaruang uteuk jelema. Dah uteuk naon sih boa uteuk cepot. Hei amit-amit lu bicara macam-macam lu disikat sih kau ini. Emangnya gua itu kepala sapi atau kepala marmot atau kepala marmot tak itu utek jelema leres kedah di ruang ya tapi tisyakawayah jelema sah. Hai nu kapenta teh uteuk Semar Badranaya ulu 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 aya anak acan cicing eta tunggu ka koceak lainnya nah di dunya meni rupa-rupa kajadian aneka ragam sebutna ge meureun ku eta dina patroli we dina buser oh wapoe engkang ulu anak diperkosa bapana. Gerapek pikir ku si leung bapana dipencit ku anakna aya. Saha nu teu ngeri? Ninina ku incuna dipaehan. Ku tararega. Budak leutik umur 3 tahun diperkosa ku nu gede. Tuh. Masyaallah Gusti nu Maha Agung. Harengheng na dunya nya kan. Harengheng dunya ayeuna deuleuh. Yang tengah rasa dosa gini. Awewe mesin orok. Nah ada lalaki lalaki jeung lalaki Indomie. Sodomi. Belegung. Indomie jauh-jauh saja. Budak merkosa kolot. Kolot diperkosa ku budak. Budak diperkosa ku kolot. Nya budak diperkosa ku budak. Aya nu kolot kekeureuweut ka budak. Kakitu mah. Jadi wayahna we kaula dongkap ka dieu teh hayang sabaraha juta digentian ku kaula
ye duit keur turunan anjeun tujuh paturunan moal berak. Asal eta uteuk keur kaula. Wayahna rek dibongkar ayeuna. Uluh, aya anak. Nah, pira uteuk atuh kanyebikeun. Aduh, nya. Nya, genti euy bapa mah ku kue. Mengker bapana. Mengker. Da sim kuring teh aya nu boga tah ieu nyangakeun ae kapun anak sagala rupi. Diajar dewasa jang. Sok kanya ngomong bisa. Tanggung jawab. Hayu dina seuseuhanana mah bisa wae aing mah. Iya. Mana teh anakna nya? Sumuhun. Bener, sumuhun. Ngaranna cepot nya. Cepot. Kira-kirana eta uteuk bapa maneh dek dibikeun moal. Uteuk pun bapa ulah. Heeh, sae. Sae da sae wae. Heeh, dibikeun. Wah, teu napira nu kitu. Ngae kitu ah. Nya si Doraka mah kitu da. Cicing da sagala rupa ge kudu malapah gedang atuh. Ngae kitu kan. Sece. Cicing ngaran. Napira kurek tega. Da yang maksudna sagala rupa oge. Jadi kumane dibikeun eta otak? Sumuhun. Mung abdi teh ieu aya kaprihatinan digentian hayang sabaraha juta duit. Ieu teh moal tiasa digentosan ku artos. Kumaha? Bisa disisilihan. Sim kuring teh melak peuteuy. Heeh. Eta peuteuy teh nepi ka ayeuna unggal penulan marurag wae. Jeung hileudan wae deui. Jeung hileudan wae jeung kolopetong wae kabeh. Peuteuy teh tak kitu. Heeh. Hanas abdi teh ka babaturan dikumpulkeun ngalap peuteuy. Epek datang ka kebon peuteuy teh hiji we geus garing. Kitu. Meni era abdi ka babaturan. Nya kapaksa we abdi teh api-api teh eling. Di garotong rumah sakit. Gitu. Terus tah abdi teh tatanya karitu jeung ka dieu. Ya. Bisa cenah peuteuy maneh bakal buahan bakal leubeut tur bakal ngahasilkeun. Eta peuteuy teh, eta peuteuy teh. Tapi ieu teh wayahna dihanapkeun akar peuteuy teh kudu nuna otak buta. Enteng atuh. Kudu nuna otak raksasa. Enteng. Enteng ban. Enteng, enteng. Buta naon anu kumaneh dipenta naha buta tayan naha buta maga naha buta ti pokona mah buta we buta anu notorogan buta notorogan kumaha buta pika sebelun urang mana gitu buta pika geuleuhun urang mana tanyakeun buta anu teu gableg pucus buta pika sebelun ngomongna sok ka mana karep tepi ka hartian batur pika pusingan batur ngomong hayang menang sorangan hayang ngomong hayang menang sorangan gede hulu buta nate namun aya ka hayang teh titot rosol dibelaan siku kiri siku kanan urang mana butana ai butana mah tos aya di dieu oh sok atuh ku urang-urang pangdewakeun sae cing tuduhkeun butana mana. Dan namanya teh paling ditu. Paling ditu tadi teh. Ari ayeuna, ayeuna mah pindah. Ka mana eta? Goblok. Nah, make deungeul. Aing dipenta otak. Heeh, urang ajar sia. Atuh modar meureun aing. Ambek. Ambek tah sarua dewek oge kitu. Apa bedana? Sarua. Ente dengan saya itu sama kan? Dawuh bedana atuh. Kalau makan garam gimana? Ya asin, saya juga asin. Sama kan? Kalau makan gula ya manis, saya juga manis. Sama.
tidak pahit. Tuh. Kalau tidak makan 3 hari apa namanya? Lapar, saya juga lapar. Biarpun ente dengan saya beda di mata, tapi ada yang samanya. Di hadapan Allah semua sama, rekep deng-deng papak sarua. Tidak dibeda-beda. Rasa mah tidak ada perbedaan. Nah, mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Didinya geus ngudag ilmu kemanusiaan acan. Nyaho aing teh nyaho ilmu nu kitu. Nah, belajar dong. Belajar dikit-dikit. Di negara saya, negara Amarta, satu-satunya negara yang punya falsafah adalah negara Amarta, yaitu lambang keagungan negara, namanya Layang Jamus Kalimusada. Nah, itu dia. Lambang ini bukan hanya teori, tidak ditaro, tidak dibikin papaes. Kedituna dina etalase jadi papaes wungku, jadi teori wungku, tapi wong Amarta dengan kenyataan di situ ada ketuhanan yang maha esa, di situ ada kemanusiaan, di situ ada peri kemanusiaan, bukan hanya teori. Tadilah badie sok lamun dirinya tengenah dekumaha yeuna waing di podaran. Nah, tong ngarepotkeun da teh di podaran ku si Leing oge dewek mah bakal modar. Emangnya lu kagak takut sama gua? Ini gua kan besar. Tidak takut besar. Masih besar kekuasaan Tuhan daripada kamu. Tidak takut mati? Tidak. Karena akhirnya yang iman, yang tidak iman, yang kurang ajar, yang bagus amalnya, semua mati. Betul? Nah, sekarang gimana? Saya membawa pasukan. Silakan pasukanmu datang ke sini. Saya tidak akan lari sampai mati membela orang tuaku. Tidak takut. Kurang ajar, siap. Memangnya saya dari dulu kurang ajar? Coba saya minta diajarkan oleh kamu sampai di mana? Di luar. Oke. Okay. Ya balad-balad na loba. Loba pasukan anak. Ah, hei, kadek cing hati-hati. Wah, iyo balad-balad na cing. Jiga-jiga tukang silat mana? Jiga tukang usik pedani na pakanan. Sapertos tukang usik di rombongan sil persilatan mana-mana? Gajah putih sukma sampurna, gagak lumayung cimanek, panglipur, wah janji jono persilatan dipimpin ku Pak Haji Sidik. Wah beres etak mo. Wah kalau begitu sama aja saya juga. Siapa guru kamu? Kalau di Jelekong, iya, Kang Omi, Kang Odin. Percaya. Percaya. Nuhun ya, Cuk. Cikan prung atuh lur. Sok da moal ngejat aye. Au. Oh,
Iri. Iri hartina gunung. Lusi. Lusi cacing. Paingan. Paingan nyata tersangka sarabuk samerang nyamuk hebat urang dia. Usik-usik urang dia. Aduh. Eh, dernawa. Saha. Dagoan kurang ajar. Aya hiji nonoman anu kakasih Bayu Sutapawana. Iya nggih. Sampun dumugi dateng ngarsa. Mang Sepot Mang Dawalaha punten. Ieu udagan kaula. Rasun denawa. Wah. Ya ya budak kasep ieu. Aya nonoman ku. Sapahara nira wong bagus. Bayu Sutapawana. Ulu ulu ulu. Ya. Akang. Aya budak ngoran lu. Ya. Anu bade. Waduh. Jadi sing hareupan eta kang. Ayo duka tu Kisah berarti banyak apa di sini ramadhan sadayana pamuki alam akan dari buatan ini ramadhan sadayana dan sedikit alun-alun dicacar dapur anak-anak pamuki kersang dadamar amburana bapak japau ning Bekasi jalan kebibu bapak japau ning kebibu meser kumpati abona bapak japau pepajau pamiwang suadek ngek pamliha kurang upat kawangan kadang coba sindang layang para patah cisarang gunung guntur, gunung guntur, jalan naka para patah. Amit mundur, amit mundur, wileh badeh da parantosan. Nata cikurai gun, nung cikurai tempat tiis, tempat tiis, pojang geris. Mun paturai hate puyar, mun patepi api nami. Istu mampi kakak kita ngasat ratu marima. Saman mani, opo, oya batas, mani pangera.
dengis kasep. Nakeun sin pun adi. Nembe tepang urang Mang Cepot. Nembe pisan den saha den teh. Ngaran kaula teh Bayu Sutapawana. Bayu Sutapawana. Hmm. Puntene di aku adi ku abdi. Ih sawios nuhun we. Ai diangkeun mah. Ngili agan gengsi boga lanceuk goreng patut. Aya nu kitu adina beunghar lanceukna sangsara aya. Aya lanceukna goreng patut adina kasep aya. Aya lanceukna goreng patut adina goreng patut. Eta mah turunanana goreng patut. Tapi da aya bapana mah goreng patut deui. Kan bo aya nakina meureun. Nakina meureun anu goreng patut teh. Iye. Tatangana goreng dodonges deui. Ngeus atuh ngeus na ieu teh. Salametkeun bapa maneh bisi aya batur-baturna nyulik ngabunguhan. Atos Gusti Dawala dijaga. Hmm. Bayu Sutapawana Halanira. Teu salah. Di mana? Untung make jeung nyaritakeun ti mana sok urang perang Girigama perang Toya Gamana. Girigamana? Girigamana perang Sabda Saling Gunung. Toya Gamana perang Sabda Saling Segara. Nem pada nem pada Jiloka Permana anak menak tunggal anak menak. Urang paraya kelas sapuk bilang tatu adu tulah hampir tiga. Aya kitu satria aja dulu. Capetang, gandang, teu kagok. Wah, perlente. Perlente tara make em. Nya. Rata-rata jelema anu eta mah demikian saudara-saudara selamat. Nah begitu saudara-saudara dengan ini kami nah sekianlah nah sanes sama brot itu pengintan Bayu Sutapawana. Naon? Lamun anjeun ngaganggu Semar jeung kulawarga dina harti nangtang kaula. Wah. Ya, ieu pembela kaum lemah ce euy. Wah bener ieu mah. Satria piningit meureun. Sajana apakun wani marang ngaku satria? Ora wani teuing ngapa ku lanang koe lanang. Iya, pada-pada lenang ieu sokeunya. Lain lenang, lanang. Nah, ieu teh jelema teh. Bener, ya, ayo maju. Aden. Burat nyuhun, burat nanggung, burat nerima keunana ka Aden. Abdi anu sakieu keur tagiwur susahna, ayeuna sumping Aden jadi pitulung ieu teh. Seneng duren. Osok, abdi geus sarua. Pingkeun upami bade ka dinya na. Nyingka sakatu. Hebat dulu ieu mah. Rasakeun sia ilmu aing ieu. Pancasona. Penasti kersayang tumampara. Iya nggih. Ieu satria dijamak da dia anoman perban sana suta. Uluh, nah buat jadi anoman anoman. Bot, Dawala, tenang. Ulu jadi monyet itu. Aduh Allah. Walah. Gening maneh Anoman? Dek lompat ka mana sia goblok? Hah? Walah tuh mah. Penasti kersayang tuh mampara. Iya nggih. Ieu denawa dijamah ku kakuatan Anoman. Jadi sukma akma na ieu dasa muka anu ngulayaban. Duh. Wow.
mana? Tobat. Ampunan Roman. Ampunan Roman. Modar. Ayo. Jago-jago baheula geuning euy. Maruncu deui geuning. Maruncu deui jago-jago baheula. Heeh, oh, benar Kang. Hmm? Aduh. Mudah-mudahan ku jalan ieu atuhnya euy. Laras. Cing salamet. Amin. Nagara jeung bangsana. Hah? Amin Kang. Kaula nulungan anjeun bieu. Aduh. Ha. Marmot meuni sagede kitu. Aduh Gusti. Udah. Udah. Kudang boro-boro. Aduh. Alah salamet uing yong euy. Duh, ngan lieur kene euy. Pasti ami. Salamet di urang. Heeh. Motong halangan goblok. Motong halangan. Kadinya. Urama kadula tiga aya teu bae poe anteun katanya. Maneh ngadupak we atuh terus. Jalan sakitu lega. Jalan lega. Moana naon kaula? Moana naon? Moa. Uluh. Alhamdulillah atuh kulat. Dulu aya makhluk ieu monyong. Eta ku bisa ngomong deui. Nyet. Nemalan ah, nemalan. Heuh ka deungi atuh tong bari kadegungkeun sia teh. Alah, nyet. Ganti ari monyet balalan. Aduh. Sehat gitu. Hai monyet sehat ai jelema ku leuheuh. Nyet. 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 Aduh. Urang pake ngamen ku aing. Nyet. Nyet. Aduh. Megajang teuing kitu karunya. Nyet. Wei, wei, wei. Ya, dibalik dong bayi. Aku akan begitu. Nah, kakak megalak. Aduh, ku aya na tayangan di TPI ieu. Etang-etang panglayade ka pamirsa sadayana, pamirsa TPI. Sumohon. Mudah-mudahan arageung milik Paranyang Yuswa. Amin, amin. Nya, boh anu nongton di di payun ieu. Cing arageung milik Paranyang Yuswa atuh Simkuring ti romongan Giri Harja tilu seueur lepatna geuning ieu teh. Tibatan laresna ieu mah etang-etang dogdog pangrewong we nya. Sumohon. Etang-etang kulum sonten-sonten tamuih ngalamun keuna da nu sararae mah seueur panginten. Ieu mah ah ala kadarna ti Akang sapara kanca hapunten. Mudah-mudahan minggu payun tiasa tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawita badi kubudi. Toba. Asaka. Kenapa basah? Jadi melit masket hati baluang. Puyang payengan om paus. Baluang puyang payengan. Hajah Nining ku si diri kena janji supaya naon
Budaya adalah segala daya dari budi, yakni cipta, rasa, dan karsa, yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain mungkit, nu kamari lain ngungkap, nu bakela rek ngebuar, ditinggalkan rukun. Ampun, nyapa ralun,